Sok. Wajar. Ayo atuh. Cobi taksir ibu hajat nu jangkung lenjang sapiraku salira mantep kabandang mun ditilih digigirna teh mani-mani wani lagi iya mun ditetep ibu hajat anu kager diharap da manis urang taksir deui bapak hajat nu jangkeung lenjang sapi aku salira mah teu kabandang rarayapti sakieu mah temani herang mencrang umi ae moal ngisinkeun anjeunna mah sae turunan hayu urang lempang rerendengan kalerusan ayeuna nuju nyorangan mengpeng urang umi ayan da sasarengan ieu ayu urang ayeuna da sasarengan mustika arum so yo seekor kera terkurung terpenjara dalam gua di gunung sepi-sepi tempat hukuman para dewa bertindak sesuka belum sana kemari bangetnya sok bayangkeun hei umi sini asik panganten mana panganten Ibu hajat. umi namun panganten umi Wah, pangantena. was tong tarongongan atuh ka dieu jaipongan teu urang taksir ieu abdi nu jangkung lenjang sok piraku si umi teu kepandang mun dipilih digigirna temani mani lenggi ae mun ditetep bapak hajat anu bager diharap da manis siap